Para kaum damu, bewijeng tepang dalu deui sang acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade leraskeun kanca dongeng ka dua carios nu judulna nyaeta Cipanon Indung. Dina para mitra sadaya parantos kagambar yen sakitu ripuhna indung. Leras kesang pikeun ngumponan nafkah nu jadi anak. Kulantaran bapana atanapi nu jadi salakina para wargi sadaya kurang tanggung jawab. Malah mah bisa disebutkan tetanggung jawab kakula warga. Dan sababna tetanggung jawab kakula warga pada malanana model karta kalakuan kitu para wargi, bangga urang teraskin hanca dongeng ieu etang-etang hiburan pangbeberah manah bae, menu jeung adamukeun lagu. Ah, lagu nah, lagu deh itu pugu ting para wargi. Dasarnya lagu cenah dongeng ieu mah. Lalu jeung ngadangukeun dongeng ieu mangga nyanakeun carios nyambung judulna Cipanon Indung karya Ki Diksa dina bagian kagenep. Mitra sadaya, sore lansar Mugis datang. Malah Mugis beberasih sarta dahar jeung anakna. Sang satimbalah hasil kuli bea kuduaan tengagehan kasaraki dan lainnya sorangan gesisut mahi. Rojali ulah ulin kamana wae ai namanya. Cicing we diimah dama moal kamana mana, yu urang sare ngarah teh yang ulin. Nu bapa datang ulah nemalanya antep we nya. Cek pisar min sanggis wanci liwat isa. Rojali rurut-rurut asup ka kamarna goleda gerup sare tilu wapamolah dagi sebuah dahar. Pisar min diterus sare sanajan capek oge tapi keluar diki kamar. Tulunya lagi kue parabot dahar di nama janugus reyon. Boboko dituluban piring ditangkub ke gelas paranti minum oge nangkub. Ayah coet, ayah pisin letik jeung rijen wadah lalab, sinang ngariung di dinya kawas rek nyuguhan sema. Sanggeus rengse nyesar mi asup di ka kamar bari ngagerendeng lalaunan. Laki teu boga uteut nu kudu diwaras, sinang mikir jeung sinang ngarasakeun. Kumaha jeung keanaha teh aing? Kitu gerendengna tuluy ngagoledag kana kasur. Jejeung Rojali tapi teu bisa sare lantaran pipikiran kumalayang bae ka salakina. Mereka dia kalah kabuki macu. Di luar kacida jemplingna taya jalma nunggu lamprem. Sora jangkrik patemalan jeli baturna kalah kamatak namahan ngeri kena hati nisar. Kono murna dengi sora gaang hati nabet asal lewang. Sora buluk mata keunuh hirup te asal ngelis taya kir pangalinungan. Kira-kira wanci sererih muda. Kadengi ayah ngelupang di buruan tului ayah nuna goloprak dina golodong. Segala mah awi nugus lesot kata jong kurung unggah. Kulodong bus kacida awut-awut tanana Jakarta teradai penerken kahayangna ulin jeng main kartu bae. Tah, sa
anu datang. Si Karta tawa sema. Cek hati sarmi bari tuluy cengkat lalaunan. Cilina melipi sirik na rancung-rancung we ngadedengekeun suara di luar. Tekung Cilina pok aing ngomong di luar. Mi, Sarmi, bukakeun pando. Karta nu di luar teh manehna kakara harita balik ka imah sore-sore. Da biasa mah balik subuh atawa beurang pisan. Buka we ku sorangan atuh ditulakan kawas kakara we atuh. Mi Sarmi ngajawab bari jeung keuheul, goledag ngagoler deui. Kolotra Karta mukakeun panto tuluy asup bangun rusuh. Sup ka kamar tumpa-tumpa sakeuleung karojali tuluy kaluar deui. Lirupang librag-brig buru-buru meja tuluy terus kadengin cikin cai kana gelas regot minum. Mi, bisa dia kedo ajan yeu lapar yeuh? Karta nanya deui tuluy lirupang ngalawungan ka kamar. Tong nanyakeun teh angwe kadinya kana tempatna. Geus aya atawa acan? Kudu boga kahayang sorangan ari jadi jelema ulangan ngandalkeun batur. Jawab Sarmi. Dari menerakeun sibut bulan sirah ku samping. Ye, ditanya sabener-bener ngajawab kana wae. Naon hese namun ngomong nu bener atuh? Sar awewe atak wara, Karta kukulutus. Tuluy ngadeukeutan kana meja ret kana boboko ret kana piring jeung parabot sejen. Deuih Karta seuri dina pikiran geus kumalangkang sangupuleun jeung deungeunna-neungeunna. Gek diuk dina korsi tuluy sadia piring kop kana cokil rek niuk sangu. Barang dibuka tutupna Karta calangap bakat ku kaget. Saba boboko isina lain sangu tapi kartu gaple. Sajongjongan mah Karta ngahuleng leungeun ngaleper gulu prak cukil ninang piring. Panon bolotot keneh kana kartu nu kacida lobana. Meuhan boboko sanggeus rada lila Karta ngusap beungeut. Amuing, amuing kacida teuing ari si Sarmi. Naon itu artina? Karta leles wirung di kukul bayi. Beuteung karasa ngulilit leuwih lapar hayang dahar ti isuk can kungsi karalaban sangu sakeprul-keprul acan. Di warung bimot ukur ngadahar goreng pisang dua siki kitu geuninan nganjuk. Karta mikiran maneh. Teu daekeun ngambek tapi kalah ngahuleng mikiran eta kajadian. Sabab ku sakitu geus ka harti yen pamajikanana bener-bener teu boga beas. Da isukan oge teu aya urut-urut nyangu. Berarti isuk oge teu aya urut-urut nyangu, dapur teh diisin pemirun sin. Duh. Kaharti ku ayeuna pamajikan teh nyarek ngadu ka aing. Lain kartu wae sabab da harti tetep wae kudu ku kejo, lain ku kartu. Tapi kumaha lamun geus kieu ye? Naon kudu dipilampah ku aing mangkana pangna balik heula teh ka hiji rek baheula ka dua rek meuli duit ka si Sarmi sasabaraha bogoan keneh. Ceuk Karta dina hatena bari ngahuleng bakat kuring. Tuluy ngadeukeutan ka kamar panon molohok kana hordeng nu geus kucel tungtung narawing. Mi, Sarmi, udang heula sakeudeung atuh akang rek nyarita yeuh. Ceuk Karta. Teu ambek juga biasana tapi Mi Sarmi teu bijil. Teu hudang malah mate malah ngamalan acan kalah ka kerek ningge. Padahal mah teu sare da hayang ngadengi kana omongan salaki bareng kumaha. Mi, Sarmi, hudang sakeudeung akang aya perlu. Karta keukeuh nita hudang ka Mi Sarmi tapi Mi Sarmi ge keukeuh teu ngagugu api-api teu ngadengi kana omongan Karta. Untungna Karta bingung gek diuk dina samaksa heulai. Ngahuleng bari nangeul gado panon molohok kana cempor pipikiran kumalayang ka mana meni nawang kana can puguh karuhan. Dina waktu nu sarua di imah Ocim aya keneh nu patil gerendeng ngobrol. Bangun kacida bungahna. Sabab sakapeureumah kadenge patil cakakak seuri oreng Ocil jeung Suha katitin. Geus nabaku sok ngariung di dinya ngadon main. Ngan harita eureun heula sabab Karta keur ka imahna. Bebe jarek nyokot nyekir modal sarta dipake mayar hutang ka Ocim, geus nina teuing teu kabayar. Kenaha bet lila-lila teuing si Karta teh nya? Palang siang kabur euy. Ocim hari wangin bisi Karta teu balik deui. Oh, moal moal wangin kabur. Lain kali kuring geus nyaho kana kalemahanana. Paling keur badami jeung pamajikanana. Keur mikiran duit pikeun mayar hutang saya. Aye Cim, seberang utang na Karta teh? Suha malik nanya panoneutik bangun panasaran.
Dihitung-hitung tegas ayah salawe ribuna, oi, sebab kasup nu dipake dahar kumanehna. Acan urut rokok, acan urut jajan di warung di emot. Pali sawareng mengandalkan dewek teteh. Eh, hari uang, oi, bising. Alah, tu bisa dimayar, weh, dewek rugi, ya. Ocim, garo-garo teatil. Ayeuna ngarasa kaduhun segede gunung sabab duit naroba nu bea ku karta di injil bari jeung ti puguh mayarna. Wah, saeutik keneh can 100.000 atuh. Tapi alusna mah geus weh lalah ulah dibere di injil mesti lunas heula eta teh. Sabab lamun terus-terusan kitu naon hartina pan urang rugi, suha usul malah ilih geus sapikiran. Ocer mah kudu lilanaker. Eh, barudara kudu kitu euy ka harti ku dewek e. Cik Ocim deui. Sanggeus radalila manehna ngarasa para mitra sadaya lebar ku duit bisi duit na beak ku di ijuman. Ayeuna rek kumaha cing? Suha nanya deui. Kieuha, si karta kudu bayar heula hutangna ka dewek. Lamun can bogaan duit ulah dibawa main. Da sabab ngarugikeun atuh ka urang sarerea. Atawa ku dewek rek dipaksa sangkan kudu bayar buru-buru bayar. Dong perlu rek ngejabal imana jeung tanahna, tak kitu urang cenah dewek teh euy. Oh, satu juga tuh. Oh, memang kudu kitu warah weh, jelma kitu mah. Suha jigen hayang puas. Oh, syukur hari sabi dia mah. Ulah ngakalan heula, tapi ulah wakagerunya bisi si karta pulungan den. Saterus nama ngobrol kanu lain-lain. Ocim jeung baturna nu duaan ngadaguan karta kalayan sabar. Kira-kira tengah peuting karta urung datang bari mawaha teu bingung. Sabab di imah minangkan hari mulai lumayan, pamajikan tetap tidak ingin harupan. Kalah kakerek nubikan negrek jika rumah haja diantep kamanehna. Mitra kaum dangu, kamakumaha kaayaan karta harita. Memang tiasa kasawang kurangnya para wargi kaayaan karta teh. Beuteung ngalapar awak ngalulus pipikiran kaweur matak pusing. Tapi karta teh kapok jol deui ka imah Ocim jol deui datang. Sabab beunang kadengadengana kawangina teh kanu sejen mata yaharepan paling-paling oge pada ngusir. Kageuning karta datang, kumaha hasil da? Ocim nyerengeh siri, tapi hati lagi segeromat trek mancang ke karta. Nya cewa hampura wera dah telat lantaran ayah halangan gitu. Cekarta bari gek biu paruman katara alung bengit pias kasorot pucempor. Kuma hasil? Menang sebera duit ke mayar hutang teka dewek teh. Oh, tong kabali tungan hutang cil lantaran dewek teh kerbingung gitu. Boro-boro ke mayar hutang ke modal gitu. Malahan api kaki warite dewek cemang dahar ye pemajikan kalah kanyiksa. Mungguhan dahar teh ku kartu domino oi menipin usah boboko. Namunan timana ta. Baturna tinca kakak menserikin atu meningat jeletit kan hati karta. As
sadihnya raja dibehlekeun tapi karta teu bisa naon-naon. Dua tinggalannya api-api minu bunga padahal hatena ancur. Tapi lantaran kitu wayahna we cim ulah wakabadi tunggal hutang euy. Teu bisa tah euy. Teu bisa kitu wae sabobana ge nyaho apana teh duit teh lain duit tiis euy. Duit panas misalilana muter. Lamun eta duit cicing we di mana atuh lapur euy modal teh moal golang. Sigana kalah ka beku atuh. Tapi lantaran kitu wayahna urang ngayakeun heula baritungan di sini teu puguh jujutanana ge. Mane perlu nyaho. Sabaraha utang mana ka dewek? Bae-bae hitung-hitung sabaraha kabehna. Karta jamedud hatena panas. Ari nurutkeun catatan dewek mah euy. Utang mana teh geus aya leuwih ti 20.000. Da kitu euy. Kumaha akurin catatan mana? Karta teu nembal. Manehna kalakan ngahuleng asa teu percaya kana eta caritaan. Utang manehna geus sakitu gedena padahal unggal linjeum ge tara gede, ukur 1.000 perak, 1.000 perak. Tapi rek ngabantah teu bisa sabab teu boga catetan nu pasti ukur diinget-inget bungkul. Nah, kalakan ngahuleng euy. Teu harti atawa kumaha? Ocim panasaran. Nah, mah asa gede-gede teuing utang teh urut naon teh teh? Oh, itu. Make nanyakeun urut naon ari maneh? Pirak ku teu rumasa. Apan maneh teh ngahutang dahareun jeung rokok meni teu sirikna unggal usik. Ditambah ku duit keur modal ngadu hampir unggal peuting potol-potol wae maneh teh. Pan sok pinjem ka dewek aja. Jeum ka si Suha pirak ku rek dianggeles. Ocim rada moloho. Sabab karena jigar teu narima kana hutangna. Lain rek nangis cim tapi hayang puguh itunganana we atuh. Mana atuh catatan maneh sok cempokeun ka dewek? Matak ternyata keun dewek mah karta bangun bingung. Hatena beuki sedih ari rasku nasib diri. Tapi nepi ka ngalaman kitu Ocim nu tadina dianggap bageur jeung berehan teh nyatana mah rek ngajiret beuheungna. Eta kasalahan maneh euy. Nah atuh gagabah teuing. Kudu dicatetkeun atuh ngarah puguh itunganana. Udah padu nganyuk weh. Pan iya buktina ye. Kermane mua rugi. Da memang di arah pokok-pokona meren. Rahmayar teruateng di arah pokona. Tapi kerdewek merugi oi. Ocim buki nyedekin kakarta. Dari tanah gete semu-semu nungahina jema panas hatena. Kecil lah ulah kapa panjangan oi. Sabab dewek teh boga pikiran. Dewek teh mua nepi ka boga pikiran gitu atuh. Dewek rumasa salah sarta ngaku yang buka hutang anu sakitu tapi moal kana bayar ayeuna sabab can nyekel dewek teh minta tempo we tulanan euy dewek teh rek usaha heula karta eleh deet kapaksa narima teu bisa kitu we lah kudu we aya perjanjian nu puguh atuh sabab mun diantep sakadaekna mah moal bener rek iraha maneh mayar make wates atuh. Nah teu percaya ka dewek cin karta cengkat panon molotot. Yeh, lain teu percaya tapi kudu aya cekleunana. Marah dewek teh samarangan nagih. Marah teu menta isuk sore. Tapi nagih teh dina waktuna anu geus dijanjikeun. Tah kitu maksud teh, ulah waka amek euy. Karta ngahuleng deui. Manehna asa kapupuh mamaras da puguh ningang disalah bae. Kawantu ngarumasakeun gede hutang nu teu puguh dungukna. Sabab duit eta keneh muter di dinya di pamainan. Anu diitung ukur bilanganana ari duit tetep nyalingin Ocim karta jadi bingung. Elah kita oi. Sangkan maneh teh bingung jeung teu kudu mikir-mikir hutangnya. Lila-lila teuing dewek rek mere pelaturan dia. Pokona dewek rek mere aturan ka maneh. Carana kieu. Maneh kudu buru-buru mayar hutang samemeleak waktuna saminggu. Hartina mah dina jero saminggu maneh kudu usaha sate kapola. Dengan duit pikeun mayar hutang ka dewek nu gedena 25.000. Lamun dina jangka saminggu teu bukti kapaksa dewek rek ngajabal imah jeung tanah nu dicicingin ku maneh. Ku jalan ngarawat susurat tananana, lamun duit teu bukti wae eta imah jeung tanah jadi milik dewek. Tah kitu carana? Kumaha ka harti ku maneh ta? Hah? Atuh salah teh teh omongan teh cin. Ari kabeh-kabehna teuing euy, karta meunang jenghok bakat kureuwas panona bulingas. Nah, make nyalahkeun ka dewek. Teu salah dewek mah. Sabab sagala rupa ge geus diperhitungkeun. Sangkan teu beurat teuing ka maneh. Mun teu rugi teuing atuh ka dewek. Eta mah tinggal mikir-mikir we maneh mah. Mun lebar ku imah jeung tanah geura buktikeun duit sajero dina jero saminggu 20.000. Kitu we geus. Karta ngahuleng.
Atina ngerasa kabuhulung lantaran babaturan anu dianggapna ahjeun berehan teh nyata mah nyekek beuheung lalauna. Ari sabab dina mangsana manehna susah mah kalah kana mahan beurat, namahan bambaluh kana pipikiranana. Kumaha, tak? Sabe dieun teh we? Kudu putus ayeuna ieu teh, teu meunang digangayong pokona mah. Yang mana kita hargu dewek bisa dupan. Beta waktu sarungu pikeun usahana ngan duit, tapi namun dina waktu sarungu teu kabayar ulah wakana jabal imah jeung tanah euy dewek mah teu tempo. Tadi saatu sagala-gala teh tetep we kudu kitu mun saminggu teu bukti imah jeung tanah rek dijabal ku dewek. Bis teu kudu nawar deui jeung we geura usaha pikeun ngayakeun duit. Carana mah kumaha we? Dewek mah teu hayang nyaho. Kumaha maneh pokona mah nu penting mah dewek mah aya duit we. Ocim bener-bener jika nuha yang meres. Dicirkin kana kasusah batur, aturun ngahulang karta tesirah karasalir, bumi alam asa utara kasusah jeng kabingung milihan dirina, bumi asa pejep ngalelep kajerok di jerot pisan. Tadi namah pangadatan ka Ocim terik nahibur hati, sangkan pesedih teli dari imah kacida harayuhun, tapi bukti labat lengah puhir batang di imah. Batak berung kabina-bina, akhirna karta jadi nekad rek ngajalan ke naun baik, ucik manehanana bener, sabab karta gusti percaya kanulian, ka ilungna, ka pamajikanana, ka sobat-sobatna, hijige te ayah bisa dipercaya. Akhirnya kudu mikir, akhirnya kudu lebus ia kajadian ku tekan dikuat, sangkar besarimu ke pangawasa kasih Ocim. Ina aing geus bisa ngajalankeun naon bae dianggap bener ceuk aing. Kitu ceuk pikiran karta. Dina duduk hatena jadi tambah panas. Sarta ngagedor harita teh amarahna nguntab-nguntab dina dadana. Rasa cecer jeung geulih ka Ocim sabatur-batur. Mimiti timbul sabab dirina geus disapirakeun, geus asa dihina, diceceleh, dibeak-beakeun nepi ka taimuran. Kaayaan kacida jemplingna Ocil jeung Suha katupili tina romo. Kalana halorang bari mempokin karta nu harita keur mikiran nasib. Dewang jalan sorang geusan ngalaksanakeun tujuan hirup. Lila-lila Ocil ngarasa jengkel sabab karta cicing bae pok narita. Wada. Derek lain teu karunya ka maneh euy tapi urang sarerea boga kewajiban masing-masing jeung boga Bang Balu sewang-sewangan. Tak pulang jalan gitu kapaksa maneh kudu buru-buru usaha pikeun menangkeun duit. Sabab duit nu diinian ku maneh rek dipake ku dewek. Nah, lamun carana kitu mah sarua jeung neutik ningan eungeus atuh euy. Hartina mah neutik ningan eungeus. Teu aya kasempetan ka dewek pikeun ngajait diri tina jalan kasusahan. Maneh geus ngagatkeun tatali tina hubungan sasobatan sarua jeung ngusir ka dewek. Sangkan teu datang deui ka dieu. Sarta tengah hiji jeung maneh. Regu dewek ditarima, sabab dewek mungkin mampu hirup sorangan. Bisa langtung kalayan mandiri, teu perlu bantuan ti maneh. Pek dagoan dewek rek ilit. Dina hiji waktu hutang-hutang dewek ku maneh pasti lunas. Maksudnya hutang dewek ka maneh pasti lunas. Jakarta bari terus nantung lalaunan, memang ini tetep kuya babaturanana hiji-hiji. Panglinana nitip Ocil tului kasuha jeung ilit. Meski tua jengkat ini terlalu tengah rakyat di rupan tosa tengah dibantingkan, les karta di katang podoi dan leg-leg kupoek makuti. Thank you.
Mitra kaum damu, sakedapan mah jempe. Ocin harita colohok, para mitra melompanto, suha jeng ili sini tutup. Ayah rasa melang jeng hariwang, menyelap dina hati, ilis kubisi rempan kusugan. Bisi karsa, karta kasinggung atina, karahutan hatena, nu akhirna jadi mamala. Anu akhirna jadi mimulkeun. Kajadian-kajadian anu matak teu diharapkeun di akhir ceuk paribasana. Aya gantar kakaitan catang supaan tunggul sirungan. Atuh puguh suha jeung ili katut ocin. Harita teh para mitra karina daguan hasilna bae. Tapi eta kajadian geus kitu kaayaanana karta idit bari mawah hate peurih. Beuhan matak untung atawa matak buntung can bisa kateguh para mitra kumaha buntutna. Geus yeucin nuanaon-naon si karta euy, suha ngebrehkeun ka hariwang nabisi manehna dikakalakeun ku karta. Ah, teu kudu salempang si karta mah jelema bara gajul. Jeung deui manehna geus buri ongko. Moal boga niat-niat nu lain-lain si eunehna ku dewek ongko. Jawab Ocin tegas jika benar ngerasa lebih jenting. Tapi hati nama lelenyapan sabab kadengnya keneh sakabeh omongan karta. Utama nama anu telakeun yen hutang karta bakal dibayar lunas dengan jimangsa. Hari ini mulukeun kahariwang, besi karta mayar hutangku kaneri ati. Bulangkeun larawirang kamanehna, cohag nama malas ku kaneri cina para mitra. Tapi ini kena omong-omong nama dari sikapnya, si karta teh juga menghancam ke orang, oi. Sebab dia hentai-hentai goge mananya teh tas menangah kata menangati orang. Kudu salah rempang di si goreng temahna, oi. Matak jadi mamalah ke orang sararea 8,000 meren. Suha ngebreh kundi ke hariwangna. Nah, riga sekejadian gitu mah darah dikumaha, akan baik. Orang matalima akan kalayan kesadaran. Dan tentu dewek mau cicingan. Sebab boga hak pikin ngabela diri jeung dinaon kasalahan dewek pan. Kira kadar nagih hutang mah wajar dah hutang kudu dibayar kumanehna ge. Ocin tetep teu nemungkeun kasieu. Sebab bisi harkat darajatna kudu bubuhan boga sifat nu sombong jeung takabur. Suha jeung ili teu ngaromong deui jep jempe. Tadi ngewati sora jangkrik di pipir jeung daun caun pating korosa. Katebah ku angin, langit cedeng bentang ayam tayang temong. Hawa karasana tiis mata korea lumampah peuting, malah keur meujeuh nangina sare. Tapi karta maharita teh keur limpang sorangan ngagideg teu puguh nu dijungjung. Rek imah teu wani asa era ku pamajikan, rek ika ieu ngasih bisi dijalanan da puguh rumah sasalah. Kulitna ngatuna limpang nguru ka hiji garduh rona, sanggeus tepi sup ka jero ka sampak teh aya nu keur sare saurang burukan ruhai jigana mah urut ronda si duru. Ay nah ngarona teh kala kae es kumaha mah bangsat ceuk karta bari melong ka nu sare ngarengkol dina palupuh di karimun sarung. Karta mikir sakeuneung akhirna sadar bae manehna cicing di dina tangtu bakal goreng temahna bisi loba pertanyaan ti pihak rona. Atuh saterusna mah ngaleos deui ieu teu puguh deui dijungjung. Poe eta para mitra sadaya kaciga hegarna. Panon poe moncorong ti tebeh wetan dibagiakeun ku recetna soraman. Nu disada bade pating arat seuleug ngadahan kai. Urang cileutik geus arinit ka pagawean masing-masing sedengkeun sarmi ngahuleung sorangan dina bang baruna. Mikiran nasib jeung mikiran nu jadi salaki.
Puting tadi tas diwarah di bere dahar kukar-kukar tu dongeng. Akhirna karta pulung teu datang deui tapi ka isuk teh malah mageus beurang pisan. Karta teu aya datang malah taya beja taya carita. Atuh geus kajadian kitu mah hate Sardi ngarasa melang di sisa lakina luluasan. Inget kanu teu bubu bari bawa niat anu teu hade. Duh, Gusti Maha Agung, kedah kumaha atuh abdi teh. Asa kalintang abad pamayunan Kang Karta. Dideleyan kalah ka nyaluntang, dibere kasar kalah ka mantang. Dibobodo kalah ka ngaco. Kedah kumaha ngalilirkeun hate nu jadi salaki. Kumaha nasib abdi salajengna? Cek Sarmi sumambat ka rumaha kawasa tina wahing ku taah mikiran Karta. Ni Sarmi jiga nusungkan lumampah ti isuk ngajengkul bae dina Bambarung. Panon poe beuki luhur panas beuki mureret. Sedengkeul manehna tetep cicing di dina bari jeung teu mawa hasil. Kalah kana mahan kasusah. Akhirna basa beduk lohor geus ditakol Ni Sarmi gancang kacai rek abdas. Geus kitu mah tuluy ngalakonan salat lohor. Tungsa terusna deui ilit ka imah mitohana rek laporan ngeunaan salakina mutaya mulang-mulang. Sabada datang ka imah mausih Ni Sarmi teu loba pikiran. Langsung ngaritakeun lawan-lawan geus kajadian. Sarta ngabejakeun yen Karta teu aya balik, malah teu aya beja jajana acan. Puguh mausih meninggal huleng manehna beuki bingung nyang haripan anakna, deui memang bandel. Astagfirullah, ha adim. Nah kudu kumaha ngawarahna atunya, da mate geus takak ye ari kitu-kitu teuing mah. Kanana atunya ayeuna teh meni hees di mana sih di si Ojim atawa kumaha? Pirah ku liwat lohor meni teu mol-mol. Ba usim gusingin baga anak mah hiji-hijina bandel kabina-bina. Ma imah kalpatan abdi margi wengi tadi tetas ngawarahna jadi salaki. Malina minta dahar ku abdi disuguhan kartu saboboko. Sigana mah punung atawa memang keuleun. Da buktina kaya mulang geuning. Cek Ni Sarmi bingungin hariwang deui. Besi hal eta ngabalukarkeun ingitna Karta. Wajar eta mah nyai, teu naon-naon aja rek dijajalkeun kana sungutna oge. Ngarah ka harti jeung karasaeun. Yeun ngadu kartu teh aya hartina. Ari sabab dahar mah tetep we kejo. Eta mah belawang we jelemana geus aya tapakna. Lalampahan nih, naon teh? Geus aya tapakna tibari toge geus aya tapakna. Memang pikiran heun si Karta teh. Cepat usih pangejoran kana lalampahan minantina. Oke beuki cicim ka anak, cicim kana kalakuanana. Dari kana barugana mah melang bisi aya rina guna sika. Namun tapi mah ari geus kieu mah teh abdi jadi tepuguh rasa. Kedah kumaha tu abdi teh asa kabina-bina teuing. Geus Sarmi ngumar cipanon. Aya di jalanan nu panghadena mah Iwati sabar tawakal. Pan barita oge geus dipepelingan ku emak sing sabar sing tawakal sing pasrah kanu kawasa. Da urang teh usaha mah kudu kumaha ngan teu mawa hasil sabab si Karta keukeuh we badegong keur we antep susuganan karasaeun ari geus dibarah kitu mah engke ge moal burung balik geura. Tapi kumaha mun Kang Karta neuteuli ka abdi teras nyiksa atawa tega mateni. Sedih abdi teh mah kedah kumaha atunya. Cil aya mah nyai perkara si Karta urang dipikiran teuing. Anggap we si eta mah kabur. Ari hidup wayahna sing rajin usaha pikeun nyumponan pangabutuh sapopoe. Sabab urang mangan sakieu ka ayaanana. Mate lain teh hayang ngabantu tapi kumaha atuh da mate batan sakieu bareun batur. Uruseun nu jadi anak tapi keun bae sing sadar ieu supaya teu beurat teuing nyang hareupanana. Tah kitu we nyai keun bae si Karta mah. Ulah diarep-arep teuing barina oge lah. Ngarep-ngarep nu kitu penting mah urang we ayeuna mah jaga diri. Ni Sarmi ngahuleng. Manehna paranatra memang ijin ka salaki. Boga kalakuan kitu tapi ari geus karuhan kitu mah keukeuh we hatena sedih. Utamana mah asa boga dosa demi manehna geus ngajalankeun kurang pantes ka salakina. Tapi oge tina awahin ku jengkel-jengkelna. Tong panjang mikir nyai, keun antep. Tuman lah, anggap impian we. Marah teruksa kana awak. Ulah sieun-sieun teuing ku si Karta barina oge da moal naon-naon. Keun emak nu milu tanggung jawab. Mah usih teu weleh ngabelaan ka Ni Sarmi. Beunang taya carekeunana keur mah usih mah da puguh hiji nantu nu ka Cina bageurna.
Nyumpulnya perantos gitu anak-anaknya emak gimana weh tuh. Nangin punten weh titipun anak abdi badan harus kehela kabi emot atau nepi ka ocim. Manawi ayana perang nuha dimana kangkar tate ayana. Nya jik weh paluruh makar itu. Tatanyakeun kana sok dicicingan ku manehna. Sugan weh laratan. Keun bae si Ujang masih na diri weh jeung emak. Sang Yusman Idin disarmi kena iwet rekuangan. Dipelang di emot hela sang dis tepikan di jug-jug. Sarmi nanyakin kan buka warung, tapi hanya ka temenan keterangan pasti. Sebab di bawah mati lahung, jauh di ingetan, ingetin kan kejadian gareto, mubutut nama tak pasea. Atau sarmi kapaksa balik doi bari mawah hati muhanyelu. Serog ka imah ocil didinya kacida jemprina, taya soran kadengi. Walah pantu lagi narutu, ngelak nilain taya jalma. Ada gue ocil ngegerinnya kamarananya palang siang kalalabur jeng salaki ayin dasar waktu kanadu. Tapi ayah kena harapan sugan we isukan atau angke paso sore datang ka ima ayin wawa kalaporkan wajib bisi matak ngegujurkin pangisi lemur cekate sarwi bari terus ngejog-jog ka ima mausi bari wawa kahane ila anu pohara sabab taya laratan anu pasti punyaan diri karta. Kurihna ku perlakuan ocil kadirina. Atu puguh disarmi beki bingung beki melangjeng hariwang. Sabab salakina bener-bener tidatang yakin ini kalemur sejen. Dada doa taya laratan sarmi kapaksa sumerah kana nasib. Dihariwa kana naon-naon geus kajadian manehna diajar usaha hirup sorangan. Keurna gede keun jadi anak bajak jeung cina karek ditanggung ku sorangan. Moalna gantung keur hirup kalau jadi salaki. Oh memang teu bisa diandalkeun. Dina hiji mangsa menerang poe katujuh ti saprakarta leungit. Leuwur cileutik dibujulukeun ku Haji Bana, uar-uar kabalarea maragarkeun manehna geus kabongkaran. Imah diasupan semah nu teu dionang asupna tina janela ku jalan dicokel engsel. Ugu pangurus melipahibut ngalungtik eta kajadian.
jalma-jalma ngalit ka imah Haji Bana. Hayang nyaho kana tapak-tapakna anehna atawa henteu. Sabada diayakeun paparicaan tatala bener jendela imah Haji Bana aya di nyokel. Sarta di jero kapangih tapak jalma nu kotor putan. Saterusna polisi desa nanya ka Haji Bana. Padi, cobi etang sareng tengetan. Jangan naon barang-barang nu ical teh, lajeng taksir sabarahaeun karugelanana. Itu penting kamu bahan panalungkikan ulangkung tadi ti susuganan bangsatna kenging. Wah, keseur nujar maka hiji jam tangan disimpan di naluhurin meja. Kedua gelang pun bojo 10 gram. Katilu artos nusirna 40 ribu. Ya serem loket nah rupi nama dicana kina baju kampret singkuring. Namun sakit upah iji. Jawab Haji Bana balik. Nyata ari barang ngalami kukulisi dicatetkin apit nyaker. Menuhun Pak Haji cekap sepioge. Lengke upamitos diparingsa kudu wajib bakal langkung tadawis. Dan asaha bangsatna. Asabara urang jeng kemana balikna. Moga-moga weti asa kapaluruh lajeng katewak. Tak itu. Kanggo sahilanan manya. Ayina kuring rek lapor ka desa ieu teras ka kecamatan. Sangkan si bangsat bisa buru-buru katewak. Cekulisi daria nyaker. Catetan diasupkeun kana saku kareja cerut turun kamuruan. Dituturkeun ku pangiringna Haji Bana rada ngemplong manahna sabab kajadian itu tiba ka dirina geus ditangkes ku wajib. Rengkak paripola kulisi dina ngolah eta pagawean teu kacatur. Ayeuna urang kocapkeun ocin jeung baladna dina hiji peuting kumpul deui di imah ocin. Tapi teu ngabijilkeun kartu ieu mah ngan sakadar. Rek ngobrol bari ngabadamikeun perkara karta nu ngiles di lemurna. Sarta taya datang ka imahna, hal ieu matak ngabingungkeun ka ocil jeung baturna sabab siun katempuhan. Cen, kumaha sikep urang teh ieu? Barek bebeja terus terang, kaca sarbi atau moal. Sebab akhirnya ge limitna karta teh bakal mulit ka urang sabab ilitna teh saprakit tagih hutang kumaneh. Cek soha nyarita lalawongan bisi kadengi ku cak-cak bodas. Ieu pupuk kuring keur mikiran hal eta ieu teh. Sababnya mu diantep karepna bakal mawa mamawa ka urang. Buktina pamajikan si Karta geus dua kali nanyakeun ka dieu maluruh si Karta nu taya balik-balik. Gila-gila mah bakal kanyahoan yeun ieu teh sabada pasti ajing dewek. Tapi ada rek wak cabalaka mah can wani euy. Yeun can perlu deui lah. Temal ocim daria pisan. Naritana komoda manehna nu jadi cukang lantaranana. Alus nombor beja we kan wajib cim misalkan urang teu disalahkeun. Najan salah oge moal budak teuing sabab mun urang cicing bae jadi jumangsa pamajikan Karta bakal lapor kan wajib. Mun geus kitu bakal mapai ka dieun akhirna urang tiduan kabaud kan hal eta. Ocem ngahuleng. Komo ini mah ukur sapreuna ngomong teh kaayana jadi mata keueum. Di luar ti isi jaba poek bulan atuh meradong matak pika keueum. Tanya rumah tak lari kena hati. Barang keur ngaharuleng kitu panto harip aing ngetrokan puguh we para mitra ocin curing hak bakat kuriwas. Hari tete para wargi sadaya, kitu deui baturna nu duaan, tiluan silih reret, can aya nu wani mukalkeun panto. Punten, muka panto ya kuring mah. Nu di luar pupuntenan bari tetep keketrok, mun teu sabar. Para mitra barang kadang eta sora ocil jeung baturna marahmai. Sabab apal sorana eta teh sora Karta. Sada si Karta euy bukakeun pantona sua. Tos da kabujeung bisa para mitra. Yeuh para wargi sadaya, duh kumaha kajantenan salajengna mangga urang sami-sami Bandungan we enjing dina carios nyambung anu bedolna Cipanon Indung. Bebongeng karya kiluiksa para mitra sadaya manjaya sapara kancang haturkeun rebuhun laksa ketika binaan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina giringan jarak kawilujengan. Langkung saur bahe care bebongeng dongeng keni dongeng kirangin kumake lapunten. Mangga wilujeng kantun bae permios.